ieu teh. Heeh. Nya, ke gantina ka si Oding nya. Heeh. Nuhun lah ya, nya. Heeh, heeh. Sok atuh tuluykeun. Heeh. Cil. Heuy. Oh, kebenaran pisan Cil euy. Naon atuh ka dieu hulu? Yo, urang teh ka dieu teh titah nginjem duit puguh. Ku saha? Ku si Oding. Sabaraha? 100. Tapi bayar mah nya. Ah, teuing bayar henteu nama. Urang titah nginjem we ka dieu ku si Oding. Si Oding. Heeh, kan engke cenah sore ek digantian cenah gitu. Tapi sore heuh. Heeh, engke sampeurkeun ka si Oding ka ditu ka mana? Aduh, anjing aing ieu sakit kieu na ieu. Aing. Tah kitu nya, engke ka si Oding nya. Hah? Heuh, nuhun lah nya. Siap. Ah, goblok, datang-datang ka dieu ngadu nginjem duit, lain mere teh. Kemana Kevin? Aing lagi hutang ka si Oding. Sarua aing oge. Eueuh di dieu. Sarua. Huh. Heuh, papai ka hareup ya. Yuk. Ding. Nah, ieu. Buru atuh jeung geus buru.